Engkehan we. Nya anek balap teh. Nya tanyaan kumaha sok dar. Sok durek sabarahaan. Sok lah 100 ribuan erek mah. Gas. Ini parah nih. Iyalah Sal, opik teh gitu loh. Motor geus sabaraha duit kopi kai? Lah, ieu mah atuh Sal sedang kagok we ieu mah ye. Lah, cek saya mah kitu tah. Masalah motor kieu mah, saya mah banyak di rumah. Oji, atuh aya lomba mah popik, wariskeun hiji mah atuh ka urang. Si, tuman banyak punta penta ulah culamitan jadi budak teh. Mikir. Mata si meuli nu kieu mah. Nah, nu kieu mah atuh murah ieu. Oi punta penta hayu, 13 ka era. Ji, atuh pada we popik cenah lomba motorna ieu. Anak muda kira jalan kaki kieu. Yo, ayeuna mah kieu Sa. Solusinya gampang Sa, masalah yang motor mah udah aja bilang sama bapak kamu. Minta lah. Masa sawah satu aja nggak bisa dijual? Tunggu sama bapak aing geus beak popik. Geus buka banda-banda acan. Atuh sugan. Woi! Aing, kok aing dititah ngisi bensin ka mana heula? Aduh, aing popik. Hah? Atuh hayang suulin rasa Lah hayang ulin geus teu ka ope. Aing nanti aing dititah teh kudu open. Kita meuli bensin balik deui. Ieu geus. Tuh, geus di jam 1:30. Ayo motor saha gitu. Nu aman sal. Dasar. Aki-aki kalau ku karbit. Awas. Lerma. Sok segala. Para dusan atuh nanang teh. Sing open tuh wing telat apel. Motor mah banyak di rumah saya mah. Popik teh atunya. Naon? Aing manggil duit sakoper. Duit sakoper di mana? Di ditu sisi jalan. Wah, eta mah jalan mah beunghar beuneunan. Tina mobil lagrag. Ih, meni sakoper aja duit kabeh. Ceh, atuh aing main taking. Pokona mah eta pas dibuka teh koperna ku aing aja duit tungkul bareureum. Ini bingung aing teh pake meuli naon ku aingnya. Wah, bener eta mah king rezeki nomplok sigana mah euy. Naik dikumahakeun atuh eta, dibeli kenaon? Siapa ditanya kalau Malik nanya, jika spion. Gua aing bingung gitu pake meuli nanya. Anjing duitna loba. Ceh, atuh aing manggil duit sakitu mah. Aing main taking. Heeh, geus tenang, kabalad mah aing moal poho. Pasti dibere maneh ku aing kalem itu jeung walad mah. Kan aing bingung gitu pake meuli naon ku aing duitna. Ai eta kira-kira naik mere urang sabaraha eta? Kayak cuang jalan-jalan, pokoknya mah ulin bebas narek. Heeh, tenang kalem jalan-jalan mah ku aing ditraktir, uang piknik sasebeuna. Ngan eta aduh, hanya kana indung aing. Indung maneh? Nah kumaha indung maneh kitu? Heeh, king eta duit nu sakoper teh geus dibawa ka dieu ku aing teh, geus dibagi dua jeung maneh. Bagi dua. Heeh, ngan eta indung aing aduh, ngadon ngahudangkeun aing keur molor. Ngahudangkeun. Heeh. Eta bawa pisan tadi mah. Nah, ngahudangkeun aing. ngimpi. Heeh. Heureuy aing mah king. Ieu mun manggi deui mah dibagi dua. Sia. Oh, itu si bangkong teh. Turun sia bangkong. Ek naon ini tak turun? Sia mun keul ka aing tong cacarita ka batur. Ngomong we langsung ka aing. Sok kumaha gelut jeung aing dia. Kalem cil. Aing maneh kunaon ujug-ujug ngajak gelut ka aing? Geus tong loba carita, galungan jeung aing di dieu mumpung di lapang. Buru. Aing maneh kunaon? Mabok uyah? Geus cing Ini buru. siap-siap boka itu. Gelut jeung aing di dieu mumpung di lapang. Ceh, aing maneh kunaon upuguna kunaon? Beda cek si Lutfi maneh ngagugureng aing. Buru jeung aing galungan di dieu. Cih. Ieu mah moal balik kudu dibenerkeun ieu mah kumaha? Woi, bangkong berkaca tempat ka dieu. Ka dieu. Aya naon ieu teh? Ngagegolan urang. Ngomong naon ieu ka si Acil? Urang atuh ngomong naon? Aya naon sih? Ujug-ujug ngajak gelut ya datang-datang cenah. Aing maneh weureuh sugan. Nah, aya naon maneh? Sia kala Malik nanya, pancian ngagugureng aing. Wah, tuh balik gini ngaku goreng babaturan. Kapan si eta mah goreng? Goblok teh sia kala ngalonyeng ka aing. Sok lah sing jujur. Hampura, kelepasan jurig. Wah, tuh balik gimana tenggelan. Ulah. Kumaha tuh? Engkehan we. Nya anek balap teh. Nya tanyaan kumaha sok dar. Sok durek sabarahaan. Sok lah 100 ribuan erek mah. Gas.
Sal, bapak kalanda heulanya, rek Mang Jack sakedeung keur arul ini landah cenah bisi Maman. Abi nu nganu. Heeh. Sayur. Sayur. Bang, sayur bang ya. Namanya tas dagang di mana heula beurik? Coba bang kolahi sayur. Nah, mana peuteui eueuh? Oh, gue kan ukara dia tahu tempe kan ukara dia. Pakola. Nah, nu kieu mah aing mah eueuh. Mun aya peuteui mah aing meuli. Itu nah, bapak urang keur meuli naon si burik dagang naon itu nya. Lamun aya peuteui mah 20 papan ku aing dibeuli. Lah, abang ngomong wae. Soalnya ke menu abang main nu ayam nanyakeun teh. Mau aing nu kitu mah teu beuki aing lamun peuteui mah beuki ku aing dibeli isuk mah mau peuteui heuh. Aing ka Mang Jack Deni heula. Segala. Tuh, kebenaran aya si Faisal dari sorangan. Geuleuh bongana ke bapana. Ku aing digawean bukan malah. Namanya dagang naon burik? Dagang biasa ieu sayur-sayuran. Sayur. Oh, sa. Ya, tadi ti bapak mani tita meuli tahu cenah. Nah, hati tah meuli tahu ka urang. Kan bapak mani mah rek ka Mang Jack mau duit. Naon wae burik titah meulina? Yo, iya udah cerita ku bapak mana temen iya saja. Tahu dua ternyata. Terus tempe, toge, kaso, tadi dengan aja teh angin. Mana dah? Woi, ki engko. Oh, pemilikan cabai tadi kita ada salah ini. Nah, geuning, Nah, urang ieu bapak aing erong. nu kieu burik. Ih nyoto, ini teh apa di tita ku bapak mana? Karena naon deui nya poho deui aing ya. Poho deui sa naonnya. Oh, iya kentang tah. Bener eta teh burik. Nah, loba-loba teuing. Bener di sana marukan aing bohongan. Geus sabarahaan ka dieu kabeh? Kalau saya hitung rasa kalem. 1.000, 5.000. Di sebarang aja. Nah, nanyakeun ka aing kunyuk. Pansian nu dagang lagi. Depan usah saya beleguk bisa dia apa dia? Mbok bisa 1.000, 2.000, 3.000, 5.000. Sok bantuan menghitungkan aing. Sing bener sih kayak dagang teh. Kira aku tukang dagang tuh bisa ngitung sama parah. Lain tuh bisa ngitung aing apa bisa? Kita pada we loba mun cima aing ge bisa 1.000 nu kieu mah. Iya sabarahaeun. Tuh, bapak aing na datang. Ah, bae sa. 30.000-an bae lah, bae ebohan tah lain hiji buru. Ya, tuh. Heeh, bae lah aing mah. Keduanya. Heeh. Untung aing ketemu wadoyok ke lumpangan. Aduh, aing mun tadi kateleueun ku wadoyok aing. Mun aing beak ku pejet wadoyok. Lumayan lah menang di 30.000 lah. Baiklah, ekor ge. Oh, Mang Jack nage salah. Oh, kira perlu. Lamane ieu meuli usaha sayuran. Di. Nah, kapan cek si burik ye kita ngaborong kita ku bapak. Nah, saha nu nita meuli sayuran Iksal? Aing mah tadi makasih burik lamun aya peuteui aing rek meuli cek aing teh. Alah, nasi burik nipu gitu, Pak. Aduh, sia mana beunang katipu ku si burik atuh. Aduh, aing udah teu meuli nita meuli sayuran kan. Anjir, si burik. Awas ya burik lamun aya ku aing dieuran.